perempuan masuk surga. Ada beberapa kunci perempuan ingin dimudahkan masuk surga. Sarakanya Nabi kuncina ya. Maka hiji almar'atu idza shalat khamsah. Pertama, perempuan itu perhatikan sholat yang 5 waktu. Kunci lebih surga enggak tahu. Jadi perhatikan sholat yang 5. Berarti nalika ayeuna nyareskeun sholat, maka kedah disampurnakeun bagian-bagian anu ngadorong sholat sampurna. Rukun sholat kedah kenging. Rukun sholat sabaraha hiji? Aya 13. Nya, kumaha ketang nanya? Rincina ayat 12, ayat 17. Ya. Berarti ieu kedah terang rukun salat anu sampurna. Maksud abdi kieu Bu, tos nu pokona heula Bu. Salat 5 waktu heula. Anu pokona heula, abaikeun heula bisa qobliyah, abaikeun ba'diyah, abaikeun. Ya, tahajud duha misalkan abaikeun. Nu pokona heula ieu. Kunci surga keur perempuan. Salat 5 waktu atas. Syarat sah sholatna, rukun sholat, syarat sah sholat. Lalu yang berikutnya yang membatalkan sholat itu harus betul-betul tahu. Ya, harus betul-betul tahu. Nah. Jadi kalau kan nanti perempuan itu banyak hal yang dilarang kalau sholat istri. Ya kan istri mah upami anu masih kene aktif haidna, ya sebelum masa naon menopause ya isah itu masa sudah berhenti haid itu sebutnya masa subur, ya masa haid kan menuju haid kan terkait istri naon itu pun harus diketahui sebab untuk ayeuna tiap sholat karena haid terkedah dikodoa, ya. Tapi aya engke istri anu nalika kaluar darah haid tapi sholatna kedah dikodoa. Abdi asa ngabikeun sama. Jadi kedah uning eta. Iya dasar awal nahnu nu'maru bi qada'i shaum wala nu'maru bi qada'i shalah kata Siti Aisyah. Aku diperintahkan oleh Rasul untuk mengqada puasa, tapi tidak diperintahkan untuk mengqada apa? Salat. Tapi dalam kasus tertentu ternyata salat yang dialami oleh perempuan yang sedang haid, maka itu ada sebagian maka dari qada. Contohlah mingutan deui, sabaraha kieu ya. Istri teh ya teu nuju haid tujuh dina masa naon tuhur, masa suci. Nah, aya suci ya istri teh. 5 menit deui ka eta teh suci. 5 menit deui ka adzan asar. Bener. 5 menit tos adzan asar keluar haid. Ya, 5 menit tos adzan asar keluar haid. Ibu tos salat acan. Acan. Nah acan. Anu euy kita ngawasan. Tapi pas keluar haid teh pas 5 menit tos adzan perkara sanana. Apakah sholat asar itu harus diqada atau tidak? Harus. Sholat asar kan diqada teu? Iya. Kedahnya, sebab keluar haidna tos asar. Tos adzan asar, sementara sedang Adzan sholat. Eta mah dicolek tuh. Araos. Dicolek heula. Biasa sakaraos. Iya. Atau nuju haid. 5 menit saat adzan maghrib keluar berhenti haid.
Wajib teh salat asar. Wajib teh salat maghrib. Wajib salat maghrib. Kabujang teh. Maghrib. Kabujang mah salat maghrib. Kabujang ibak heula kan. Ya, kabujang halus heula. Nah, margi 5 menit ada adzan baca. Salat asarna wajib henteu? Udah masih kene. Naon margina? Masih kene acan dari asar. 5 menit satu acan adzan maghrib. Wajib salat asar teu? Wajib. Wajib. Margi berhenti darah itu masih di waktu naon? Asar. Walaupun tidak mungkin naon salat tetapi dibaca aja naon. Maka eta kalebet engke kana qada. Dan ternyata manawi Kanjeng Nabi secara eksplisit hati-hati dengan perempuan. Oh ya, nah iya salat anu 5 waktu bakal ngajarkan yang benci masuk surga upami teh naon biasa diperhatikan dina tata cara puasa. Kedua, wajakat malaha, zakat hartana ya kan di surga. Istri mah biasana sok seueur hartana tibatan pamegget. Naon di antawis harta anu aya di istri perhiasan. Gitunya. Teu pami perhiasan tos dugi yang emas teh kana naon? Sana nisab 85 kilo gramnya. Kilo mah tukang bakso sih mas. Gram, maka kada dikaluarkeun zakat, maka sartalinya Kanjeng Nabi wa zakat malah. Malihan dina kasus-kasus tertentu istri sok langkung beunghar tibatan pamegget. Sabab naon bisa jadi tadi perhiasan sok aya warisan. Ini sepuhna. Disepuhna. Aya warisan disepuh. Maka kita kan dikeluarkan zakat. Intinya itu kan diperhatikan dan zakat. Melihat kan istri, cara gana biasa gitu kan. Tapi istrinya lebih calat. Maka aya langkung getol milari artos teh istrina. Wah, ka pasar baru segala dibawa gini. Kan kayak gini mau mana di ganong, kale segala. Gara-gara ada istri teh. Teresaannya ngakak. Kalau buat seur online kan ada istri. Kami dina TikTok mun dicarano, carane enggak istri. Gini nawarin barang ya. Sehingga nalika istri tos gaduhna tos gaduh nyaharna kira dijaga. Terus naon somat syahroha, puasa dina bulan Ramadan. Ya puasa dina bulan Ramadan dah. Maka puasa sunat. Tawa ke Senin Kamis keneh heula. Penting nu pokona we heula. Nya Senin Kamis mah bonusna we. Tapi nu pokona nya teh saum naon? Ramadan pokoe. Sama deh salat nu tadi. Qobliyah badiah mah eta bonusna gitu. Ya. Relatif kan bonus, tapi nu pokona. Jadi salat, zakat, terus nanti saum Ramadan. Katakan istri maupun tadi bisa dayana nya Kanjeng Nabi masihan diuruh ka istri teh kan kitu. Tong saum Kamis, tong saum Senin, upami cara ge aya di bumi kan gitu. Nya. Saum Senin Kamis teh saum anu mulia. Bagi saum anu dicontohkeun ku Kanjeng Rasul. Tapi Kanjeng Rasul masihan larangan. Ari cara ge aya di bumi mah ulah puasa. Ya Senin Kamis. Gitu kan. Nah ulah puasa, dina bade puasa naon? Yang kita nyebutkan widi. Isi aya kahayang gitu di beurang. Sabab beurang mah barudak keur areng sapola. Tak ditaruh heula. Ya nya ari anjing aya periode teh ka abdi. Ande aku mah di video bade saum kedah. Dalam ditaruh situ teh ya yang ini misalkan ibu daras kacar oke. Ya. Bapak bagaimana ini? Bagaimana ini?
Jadi memang seperti itu, artinya ada ketaatan ke suami. Nah, begitu kan gini. Siti Aisyah itu ada tradisi untuk diri pribadi Siti Aisyah. Ternyata Siti Aisyah itu memaksimalkan puasa tebu di bulan Rawah. Di bulan Rawah. Bulan Rawah teh Syaban. Nah, margina Siti Aisyah getol puasa di bulan Syaban. Sabab kodok Siti Aisyah mah itu, karena Siti Aisyah masih anomnya. Kodokna ya kodok saum teh di dalam bulan Rawah Siti Aisyah. Tara di Syawal. Tara di Hafi, tara di Rajab. Di Rawah. Ternyata kalau ditinggal diteliti kenapa Siti Aisyah itu saum kodok Ramadan itu berdirawah sudah mendekati saum dari sababna menghargai Rasulullah pilih gaduh kahoyong, Rasulullah pilih gaduh hajat dina waktu siang, siap Siti Aisyah masalah. Jadi salami salapan sasi teh 10 sasi teh bu tara saum Siti Aisyah. Sababna siap untuk melayani Rasulullah. Ya. Tahu upamisasi Ramadan namanya nyungkeun widi. Upamisasi Syaban namanya nyungkeun widi ka Rasulullah. Gusti Rasul ada sihapunkeun. Kumar kita sampores waktos kanggo kodo abdi ndawi di ayeuna bade kodo di Rawah. Ya, bisa. Pasiga nama di urang mah di Fatimiyah gitu. Mata kodo di akhir-akhir teh siga teh jadi siap selalu melayani suami gitu ya. Padahal kudu mah real cenah bohong. Ya, logikeun ka kitu ku Siti Aisyah ya Allah cikin teh begitu takdimna ka saha? Takdimna ka Rasulullah. Urang cici gara puasa isukan masa ngaganggu puasa. Masa ganggu. Padahal begitu deh caranya. Wa hajjaha baita rabbiha. Ras nu kaopatna haji ya, istri haji ka Baitullah. Margi aya istri anu gaduh artos nyalira. Ya, mari gitu ya. Hajian teh biasa suami istri, biasa suami hungkul, biasa istri hungkul kumaha rezeki. Kadang-kadang itu tadi kan istri ternyata gaduh artos di saat di sepuna atau napi di ongkosan ke sepuhna gitu kan. Carokena teh kacana kan. Misalnya melaksanakan ibadah. Sakali ya, Bu. Da wajibna oge sakali gitu. Ya. Jadi hiji tadi salat, kedua naon? Zakat, katilu puasa, kaopat naon? Haji. Nah, eta pintu surga istri. Haji. Pas gaduh makanya. Tak dari sabios ayeuna istri angkat nyalira hajian oge. Ya. Saksana aya hadis la tusafirul mar'atu, seorang perempuan itu tidak boleh bepergian ila ma'adi mahramin kecuali dengan mahramnya. Itu konteksnya lamun suasana teu naon teu aman. Kan ari ayeuna mah aman, teu janten aman. Tak seueur ayeuna istri anu angkat nyalira ngantunkeun sahana caroge. Teu sawi asarin do we. Ya. Berarti teh sabaraha, Bu? Nah iya wa aqaat ba'laha tambih nu kalimana taat ka caroge. Taat ka caroge. Istri itu ya sangat mudah untuk masuk surga. Opat nu tadi tambih hiji ieu 5 nyaeta naon taat ka caroge. Salami caroge henteu miwarang teu miuruh kana naon? Saawonan kana maksiat. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, tidak ada ketaatan seorang makhluk untuk maksiat ke Allah. Salami caroge teu miwarang awon maka urang taat. Ya, sama dari tadi istri bikikeun ka Siti Aisyah mah kan geus saking naonna ta'dimna ka Rasul bikikeun ka saum qada gitu kan. Gitunya margi menghargai Rasul.
Dina Swanten kan istri mah ulah di luhur Swanten saha caroge nya ai caroge meuni lemah lembut di pamajikan anaknya sehingga merakit soalnya ai teh kan sae makanya kan gini Bu, kita meniati ketika kita nikah dengan suami kita sebetulnya meniatkan hiji sareng walaupun banyak niat yang lainnya, tapi nu pancina naon niat urang rumah tangga teh nyaeta mudah-mudahan digampilkeun jalan menuju surga teh gitu. Mudah-mudahan digampilkeun jalan menuju surga. Habis sampai diskusi sareng pun bojo. Perkawis poligami. Sampai hari ini saya akan mendapatkan titik temu dengan istri. Saya mau ada surga. Aduh, titik temunya artinya diskusi tentang poligami. Ke abdi teh kieu. Bu, ibu manggampil hayang lebet ka surga. Tingkan nabi dia kaya, aya berpoligami. Ya. Dan cek ayeuna ge hese Bu. Jadi akhirnya aku mau kieu tadi nama daripada minta izin mending minta maaf. Minta maaf. Minta maaf. Jadi jelaskan. Tadi izin Kan gitu Bu, pancina pamegat anu nyawa ieu teh kitu Bu, daripada minta izin mending minta maaf. Maaf pada poligami. Ya poligami dulu baru minta maaf. Kalau minta maaf sebelumnya pasti mau saya kata kunci pamungkas. Jadi daripada minta izin, yakin mau izinan, mending naon minta maaf. Tapi anu ternian di istri abdi kieu, ya, serpun bojonya. Abdi mah teu siap. Hoyong lebet ka surga kumargi di wae. Tapi abdi lebih siap lebet ka surga nalika abdi tiasa ngabakti ka aya. Abdi leuleus jadi abdi ngabelong. Aduh jadi leuleus abdi. Ya, abdi mah teu siap upami teh lebet ka surga, upami aya ku jalan wae. Tapi abdi lebih siap ayeuna lebet ka surga ku ngabakti ka aya. Leuleus dikit. Jadi abdi teh atuh nyangal kata ieu Bu enak. Artinya itu tadi maksud abdi. Jadi istri itu ya pintu surga akan terbuka ketika bisa apa? Ketika bisa melayani, ketika bisa turut, ketika bisa berbakti ke saha? Ke suami ya. Wa atam atba'alah artinya taat terhadap apa? Suami. Dan memang betul Bu. Hanya ya. Gitu. Tapi dia cenah ulah dibalikkeun. Lamun bahasa taat ka caroge, ge ulah membalikkeun kudu taat, kudu canggung deh cenah. Aya bae wae. Ya artinya istri itu harus menjadikan suami sebagai jalan menuju surga dengan pengabdian. Lalu yang berikutnya wa ahsanat farjah, menjaga diri, kehormatan, menjaga kehormatan. Ya. Kata kami selalu ngeri ketika melihat nonton cerita-cerita. Kamu pemingali SHI-nya, orang SHI itu suara istri ku menangis. Ya itu kan sedih Bu. Ningali ayeuna istri ketika suamina sakitnya, istrinya kemudian dia menjalin hubungan dengan laki-laki lain. Aduh ya Allah ya Rabbi. Ya mungkin itu gambaran-gambaran di alam realitas ayeuna. Tapi cekanina, dia asharat farjah. Betul-betul seorang istri itu harus bisa menjaga kehormatannya. Gitu. Nah, ibu sadayana saya prakteknya. Upami anu genap ieu anu tadi lembek didugikeun hiji salat 5 waktu. Siapa ya? 5 waktu.
Kadua saum dina Ramadan itu, terus zakat, terus haji, saat kacaroge, terus nanti ngajaga hormatan diri. Sekali Nabi ya, tadkhulu jannata rabbina min ayyi babin syaa. Silakan masuk surga pintu mana yang ia kehendaki. Ya Allah. Rek kencar nu katuhu pintu surga teh. Badan tukang badan nu harap mangga cikali Nabi. Asal resep anu 5 ieu teh biasa dijaga. Iya, tambahan dua. Taat kacar oge, sareng ngajaga naon? Kehormatan. Atau saya mah jadi ahli surga. Ya, pangpayuna ke surga oge. Baik. Dan ibu sadaya yang dirahmati Allah, tadi habis naon? Pintu surganya. Dimaksud habis sanes ulah salat sunat, ulah zakat, ulah sedekah, ulah naon? Ulah haji, itunya haji sunat maksana. Tapi pokoknya heula tadi disayang, sing saya pokoknya heula, gitu kan. Nah, kami kedua taat kacara sareng naon, sareng jaga hari jadi, pae kamu pintu surga. Surganya bakal jantan milik ibu sadaya. Sakit ungkapi hatur nanda siap nanda kasubun. Saya tadi antawisna kewajiban anu aya kaitanna sareng urang sadaya dari hadis anu kahiji, lebih khusus hadis anu kadua mah kaitanna sareng laras. Kita mudah-mudahan urang sadayana sing dijantankeun ahli surga ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ungkapi hatur nanda siap nanda kasubun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.